Samudra kata ingkang sami hanggana raras nanging boten kados jagat Suralaya sinten to lengaing sitinggil binatura tedhampar tetapi nalipin ingkang canarining gaing nawaret lemek babut prawedan iki nandawi ing cepat kasturi lan sinebaran sari-sari kejabi yang utipati jagat tataya pramesti sine bawonten kebayang dewa Panji Nuradala sedaya para juwata marasang juwata marawulu manten bayar upaya sapa
praptanipun tengah sadaya prajuatan kemungkul hamarikul punyem pertala ajriani ngali pamor sang nalendra. Raja negara Jagat Suralaya Aju Juluk yang Utepati Jagat Nata kasondong lengah ingesit tinggi binaturata dedampara denta pinalipit ingkan cana rininga ing nawaretna lewek babut perang wedan ikinan nawedai ngejepan kastorilan sinabaran sari-sari sinepawon anak kabayan dewa pagi narada rawa para cuata mara sangat cuata mara lo mantan bayarok bayi mangagalin ng harsa ngandik kasrenata pangandikane lelei kedepinuh kukadeduh aris manis sugih kukasih alon pangandikane Kang Panji. Oh, ladala. Adikku, sembahun manusia sajagat rat pramudita. Mangga, ya pun kakang kabayan dewa, Panji Narada nyangatkan sama pangabantos. Kalau dapat paduka dalam adikku. Kerasa naun selera paduka ngangkir ke puntakan di nada ngeti dadah iya tansa pangajeng-ajeng pun kakang dauhan sari mangga, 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 mangga walpa di baka kada tinggi malam pun kakang kasarira paduka dalam adikku tansah pangajeng-ajeng siang rawuh ngedalo diterima puja stuti sampean pukul kakang Panji anu istu keretis agigiran naon anu kakemuku ati sanubari oge kula teng ngarasa bagja ari sabab kakang Pandi atuh ayeuna geus nyaosan kana pangantir kaula kalayan kakang teh istu dina waktosna sumpi ku kituna kula ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketik kabingahan adik guru ampun paralun akan tidak terkemalantun. Tanda
perintah pun kakak nanti salila paduka untuk pemantun, akan ngedongkap telat parang cuma di kumawan nawan pingaran nang akan ulut bawah kasalira paduka dalam sekedar nama mesan nanti akan hela jika akan terus kapai di sini anak sadaya nu sambil ngake pon kitu di sami nyalakeun semapang bakti kaon nyuk Sri Nalendra. Kakang Pandi, kumaha adi guru pikir seuna? Anu mawi kula ngangkir ka sampean. Timbal. Kahiji kula terasa sono. Ih, kan tenan sami pun kakang oge adi guru. Tapi kadua perkawisna. Sabda acana kaula nyawalakeun masalah anu kakemudina atis anu pari kaula pribadi. Imalan adi guru. Sejauh nyuk tumaroseulah dina dangetin ka Kakang Pandi. Kumaha kaayaan godogan kawah candra di muka. Aduh ampun. Godogan kawah candra di muka pating berakmat pating peleduk mati purinya ikilan pating. Tunung aja di kenantaran anu mawe kitu adi lahir abadi akan aja tumaros ka salira adi kakang apani adi guru kumaha ieu naon mah pandinal kakang panji tegodokan kawah cantra di muka pating geleger pating beleduk pating burinya ikilan tating kan tenang sadayana para dewa saminyaksen nah terus terang kakang ayang ngenau tekiyo kalah cantra di muka atuh dong nyalakan kasaliran ulang kung paus manawi kakang terang ampun para salira adi guru ngagaduhar kaca tereng karena tos ditinggali adi guru. Kaca kang hina. Ya kakang kukula rek ditinggal ayuna wayana kakang tewi dilepet ka kamar kaca tereng karena. Ih mana? Hak salira paduka dalem akan watu badai kumawantu. Mangga kersa layus yang mutip patih jagat tatap rames di aning-aling karena kaca Trenggana manguas padane katun turang aning-aling manguas padane katun turang aning-aling kaca yang Trenggana mangwa siapa dari kata na tumrak ani ngali kaca trengkana yang menyebabkan cakat rata Ayes, yang mesti
Adipati Jagatnata barang prehaningan. Itu ngaros kaget. Marga nu jadi lantaran. Getio kala Candra di muka ngegerem menta wadah manusia dari dalam. Aku nampak rasa menang aja tuh kau berumping kulit bungsu. Kumaha adik silaka silaka kumaha adik guru ini getio kalat candra di muka ya aina petis nagi mentawada tukang tenang wae gitu. Wadai kenpurukan tukang rebab ianen kupuno tukang gambang atau sugar cocok tiga anak kumaha di guru suka upami etak mah tapi ianen kupet atau adik guru saha kira-kira nama lusano ini para capa dan aku bingung akan teman itu sama katanya sunaru bingung pilih nada sadaya oke sami tungaling sama salira sadaya karena yang utipati jagat nataya prames dengan tiga ina waktu ini anu perlu jadi mangsa teiwal di antara anak-anak nalura semara patrenaya sahih tapi anu perlu dicokot anu panengah kakak luka tengahon kita anu mata kawan candra di muka tengah ayang keanjikan itu semua buah anu bakal jadi gara-gara timbul hal-hal anu sedipikar kakang panji Dimas adik langkung saya hal ia kemukakan baik kakang Semar kakang Sang Hyang Mungut margi da anjeun anu gaduh tah dumasar kana hal eta mugi adik guru dina waktu sing biasa kang upami kurang anu langsung maka kakang Semar nutang pesawen palukarna tungtung na lain hade kalah katimul goreng rai dari kakang ngemet mapercantan nain apan arika anak-anak nama jama murugul model sok sin ayah hal-hal terdipikar ayah nama orang nyapok nyeb lengan atau kan manawi kasaha kalayan daya tinu kaemut nyat anak kurai pancenengan kurang teh sadayana kedah biasa nedak pitulungna kawi putrona impertapan sokalima kakang Panji kuserat adik guru saya miwarangan para cuata mara sangat cuata mara uluman dan pairobaya utama nama kakang pribadi nudi utusan kaulah supaya lebih utama kalayan bakal kahartiku ikut rona pamaksudan ulakan hal iya memang lain kahayang pula saya nak mau ikut rona canakela miwarang nguping laningali karena kedokan kawah candra di muka hatta napi senajan berina segitu oke ikut rona bakal ngamaklu itu sanyatama kakak mangga adik
Nah, mau lain itu serang dia di guru. Anu tangkus baru karena bakal ayah. Rumah kinten-kinten lah. Muka-muka bajing jantan katayan poh gerdunya di marca pada poh gerdi jagat suralaya. Oh jantan bakal ayah balukar awan nih guru. Menang ingat sama ustina awan bakal jadi hati. Itu kan kalayan tangkus mengkang oke uniknya. Mual jadi sang lamun teritutu. Mual jadi sang lamun teritikan. Mual jadi sang lamun teripasa. Atau ayana timulna ia gara-gara ku ayana anak lurah Semar Badr ngayak di antarana jadi parap dan tiokala Chandra di muka. Mual buah ia ayah hal-hal atau ayah patulak patan lejeng ia kajadian. Boh pukul urang sarerea mangrupa panggeri. Boh pukul manusia anu di marca pada. Duka naon dapit duluhna tina kaca trenggana tek itu. Peryogi dilakona kakak. Mangga adikku, mangga. Nganu pami ayah gitu aja nanti akan panggung jawabkan ulah nepi cinta akan diunghak. Kau jod, lain utang awal, kau langungkan. Ya mangga hari gitu mah. Kalau dia risi akan. Mending pilih yang harapan musuh sarebu bala calaka, pur yang harapan budak baral mong model gitu. Kalau tak cuman takak. Kalau yang sirah, mari Pak Bos. Susah ngalawan anak-anak disebutkan bener, dan bener. Disebutkan burung areling karena duit. Iya. Arti dari karena duit. Kedaya-daya kakak pada malak langsung saya tak salira lomong sur. Mangga adik rumah, bang. Dintan ia pun kakak saja lomong sur. Nyata ayin apikan wajib kemusnahan. Kebat lampah nak kabayang lewa pancinara dan lomong sur kamar capada nepangan sang wikut drona. Patik jagat tetap ramai di putusan anak kabayan lewat panci sejang ngambujeng kapat cabrakan ngambujeng kasok kalimat nepangan wikudron kekurangan senden dihan lelum siap kesan sampe rencan tuna dihan juang siang kesan alal cuma ngaturang gentos kecaya senyawesakan wontening. Nyata nawe ku kang linuhung resi sungih kang ku pangarti. Yo pandit katrona nulo bapang abisa. Ini bawon teni kang aputra bang-bang Aswatama. Nyata na iya Aswatama anu nusuk kasonong. Atuh di padepokan kasonong di pertapan sokali mahinga pangkono neking kang rama. Nyata na uwe kudron. Kena sangat biasa ngawai kotrona. Kacang mampah kematara. Hari marga ku jadi lantaran. Nyata na aku iyoi kotron te ayah satu. Katrina lendra peraja negara ini. Di cawasan Putri Nalen non dipikar tesukonus bang-bang Aswatama dijunjung lupu diangkat seraja dikulitum pamulangan tarima kawai putrona kipu emu tangga ada kawai mangga kertana wiku kang linung retikang kuliku pangar. Nyata wanita terunak lumampah yang salah peting pertapan sokalima kairingin kangaputa bang-bang Aswatama anu dina jangat setiasa sumarios naon-naon
Mangga kersana lu mampahna atuh nyatana yeuh uwi kudrona hingga pertapan sokali. Ayo sama hadir aja. Adil Asep. Lut, mana putra panjil bang-bangan selatan. Oh,
resi sugih kang kupangarti panita nolomba pangabisan aniga adoh sama ulun tah ari geus kieu cing pikir ku ati sanubari pribadi sama telemrek nagih jasa ka kurawa di astina milu hese milu capek lahir batin ama ngaronjakeun ajen kurawa milu hese milu capek hate ama pusing pikir ama lahir batin ama bajuang geusan ngaronjakeun bangsa kurawa suburna nagara ama milu ngaronjakeun beresna nagara ama milu ngaronjakeun kari-kari ama ya pamenta pilang kadara sakitu mi hapekeun jadian pilang bara atuh anak ama di bere nagara bagian tuh atuh angkat-angkat darajat jadi dumasar kana hal eta ama teh nyeri ama teh perut lara tungara rasa ama sorang apa muda dumatak timimiti ayana ama sumpah mending keneh ke putra panala ngabaktikan diri nyebakan raga yuk mending keneh ke putra panala batang kakura harga diri nak kamu sudah bukan sifat duniawi putra panawa mati ngarah tanaga na wungku kaya paribasa tanaga jalma sautak sautik dipikirkan ke kahirupan anak walatra rasa kaasih hati kabagi tapi apa nama salila ayah di astina di hot-hot amate banting tulang poho barang, poho poting, poho panas, poho hujan, poho poek, poho mongkeng poho kabotong ama pribadi ngebelaan tulang karasa ku amat kasata dihargaan padahal lain seletik andil amat lah menrek koreh di koreh soal jasa nyeri nyeri tah dumasar kana hal eta dina waktu ieu pisan amat terus terang neuk ngala angeus gurat taneuh lamun kurawa teu bisa melihat teh amat timimiti ayeuna amat sumpah wah ah karena tadi barat oke kio kio kene tuh padahal sahanu namun dosana ama nutukang ngahucuhkan malah Allah jalma nganggap bener ke ama-ama kabeh jalma nganggap na ke ama tukang basilat letak kabeh jalma nganggap na ka ama tukang adu domba manusia kabeh jalma nganggap ka ama teu dianggap jalma anu mah sampurna kokolot begog paribasana nepi ka hate ama teu oman teh kumaha ama mah aya na nyeri geus maneh ulah ka ditu ka ditu kajeun teuing paribasa ngebon urang di dieu tuncap dan cembuhui anak barang-barang ipen dari pulangkan hukuman kenapa Amir.
warang nuju raos ngandi kata praptani pun lumampah. Atuh nyatana yang utih patih jagat nata utusanana. Kabayan Dewa Panji nada lumuntur dateng harta hingga kawalan. Kaulah kabayan Dewa Panji narada utusan yang utipati Jakarta taya pramestik. Ternyata negeri kula pangandakan saya ini halan rukun pada miku. Karena teking hati anjin pelbes kakupinganku yang utipati di Jakarta lah. Jom kita rasa. Kanyeri kapulih anjin kacatet. Para selatan merasa mencuatkan marwah mantan bayi rumah ini. Ia kabe bakal kita kanan perbaikan dari kapur itu kemudian bakal pulih ini. Tapi lamun sampian wiku bisa kita waktu ini mawa penjawala kajaka surai. Paling paus yang memolohok bangkadu. Ngada ngudauhan utusan yang utih pasti kabayan dewa nyata. Kalayan dina dengat ia hampir tengah bilik kabayan dewa kono dekinga pangkonan sang itu. Munur mapul yang memiliki gaya ngerang. Munur yang mapul yang memiliki Kanjeri kapulih bakal lengit tengah. Nang awan diamarta bunda wala di pamri sasya tak acana kacana curang aja apa? Cukup mengorbankan si bunda wala? Timbal salah kena tu enteng di Allah ya si dawala tugan denawan itu hari sekadar si dawala mana kita masuk agama tampak ayeuna keneh sama urang ini. Ayeuna keneh urang lunta. Urang ilin ka Semarang ini. Urang lunta penta ka Semar. Cilaka dari budak wala piraku teu dibikeun sugan. Lalu
Mangga kesana rumampah na atunya tanayil. Sangawai ku kang linung resik kang sugi ku pangatin pandit tatrunak. Aman! Lomakui. Lampah nawi mangga urang kocap di padepokan Sumarit Lurah Marapatra Naya Astra Singa Udawala Nalagare Semar-semar Getelar Semar Semar Kuncung Bakunin Alam Semar Yawinanong Semar Sang Danam Semar mangsana pinangih lara sebab jalma anu kitu muarek nembongkeun kagumiraan mangsana pinangih bagja sebab lamun jalma mangsana keur pinangih lara nembongkeun kasedih bakal aya hiji kejutan sing barudak nu ayeuna dina mangsana pinangih kabahagiaan eta teh ulah sabab nu kitu kajulung ku hawa nafsu bebaskeun tina nafsu anu kitu bebaskeun tina karisi bebaskeun tina amarah nu bisa ngabebaskeun hawa nafsu sieun jeung amarah nu kitu jalma nu disebut suci tur teguh iman nya ujang
Sebab kerja manu iman ka pangeran mah tara ngabogaan nafsu hideung dijaelkeun aya yeuh dina tren. Tara geus juga sama manusia di alam dunya. Nyatu. Jeung tara loba kasieun. Tara ngagedekeun amarah. Sebab amarah teh nya eta ledakan dina nafsu. Ledakan. Meledak. Sebab lamun jalma hirup di alam dunya, pikir jeung hate ditumpakan di setir ku nafsu, ieu salawasna moal bener. Jeung aya deui utuh di alam dunya, sok karunya ka jalma nu teu mikarep. Naon-naon? Nu kitu moal mikirkeun soal kasenangan jeung moal mikirkeun soal kasusah. Eta jalma ulah kahayang, Bu. Sanajan kabagjaan jeung katungaraan disangharepan ge. Ih, ngantep. Nu kitu ngaranna teu ngabogaan kaseimbangan jiwa, nu hiro karana. Ya udah. Jadi kade. Jadi malahin bebas, ngan Allah kahayat. Tengah pikarap naon. Bajan ayah kapal jadi. Nah ya. Pinangi laras, kabodoh. Nuk itu dia ujang. Ngarana, tengah bogaan kata imanan jiwa. Kita masuk sama kumat, karena jiwa, nah. Nah, lain jalan. Lamun jalma di dunya mikirkeun soal dunya unggul, harta banda duniawi unggul. Eta mah kudu disebut kahayang lahir. Lahir. Gedong sigrog lahir. Baju alus keur lahir. Tina kahayang anu model kitu timbulna hawa nafsu. Kulantaran hayang karojak teh kahayang lahiriah, nepi ka timbul nafsu. Hayang agak sabana batu, agak sab ka pihak yang nafsu beulih. Agak sab hak batu. Malah jang malam lahirna hayang halus, kahalis-halis tadi kerok. Ya lahir. Jadi supaya kapanan halus ku batur lantaran halus tawih. Nyujang. Saya teh kasenangan lahir. Batin mah. Pemikara. Seperti buuk. Eta mah lahir. Naon sababna ari manusa kudu hade ngan kade kaleuwihi. Tah. Lamun manusia geus katumpakan ku hawa nafsu, kana kitu bakal nimbulkeun amarah. Setiap jam ngawong ku hawa nafsu, amarah bakal tumiba. Ya ucu. Nu atakade ulah sok loba teh lamunan bisi timbul hawa nafsu. Geus nafsu teh bakal lupa-lupana bakal timbul amarah. Nya ucu. Di mana manusia geus timbulkeun amarah bakal timbul bingung. Oe, oe. Nu aya hawa nafsu nyaut. Jadi dumasar kana hal eta. Bapa mi hape kanu jadi anak ulah sok ngalamun teh. Aya paribasa. Lamun ngalamun teh eling ka pangeran bisi katupan setan. Kaharti ku lain. Nyaut. Lamun manusia geus bingung hirupna bakal leungit ingetanana. Sing lamun manusia geus leungit ingetan poho kana sagala rupa. Di mana manusia geus ka leungitan ingetanana bakal ngancurkeun pikiranana. Manusia geus ngancurkeun pikiranana, ih bakal musnah sagala rupana. Geno. Numata kate jiwa teh kurang kudu dirangsang.
Salamat terjang hudu na manusia di alamnya gumantung kana jiwa na. Dari lahir maya sama gumantung ka jiwa. Ngan sakarang ngalupakeun wali. Wali teh anu beunang diparentah ka wakil urang. Tukulungun, irung, panon, cepil, sungut. Eta mah wawakil. Geusan ngalaksanakeun parentah ka teuing hate jeung kata urang sorangan. Nya cu. Tak itu heula. Nya ujang. Kunaon atuh si lain teh? Teh, tadi heula, tadi. Kade pikirkeun. Bisi jadi jalma teh. Tapi lamun urang teguh iman, sanajan hirup di tengah-tengah harta bana, ih tetep moal bisa kakuasai ku hawa nafsu, bebas tidak sakala rupa, geuleuh jeung tetep. Tah kitu ari maksud bapak mah. Ya. Jadi perlu dipikirkeun ku maneh. Sakali deui. Tapi lamun jalma nu teguh iman, sanajan hirupna di tengah-tengah harta bana nu loba, sugih ku pangarti, tetep dirina teu katumpakan ku hawa nafsu, bebas tina rasa anu ingkar tina benerna. Nu kitu anu kasebut kalayan anu geus ngancik dina jiwa anu sampurna. Dina jiwa anu suci bersih sagala kasangsaraan pakaleungitan palebih. Moal we jalma anu hatena anu jiwana bersih. Hening ceuk bahasa ayeuna mah. Eta teh bakal leungit sagala rupa kasangsaraan katumaraan. Salawasna teu oleh dipikirkeun katumarimaan hirup. Numatak nek rek mi hape ka ilaing sakabeh. Sing aliatna, sing ati-ati, sing bijaksana. Gapugu hese hirup teh ucu hese. Ari ngomong nama da pugu babari hiru. Tapi ari manusia pantu bogahi. Angin pangeran nu ngakaduhan matak sing tumarima. Nya cu. Buka naon atuh jalma nu matak ulah adiguna diguna. Lamun jalma geus tumarima kana kadar jeung takdir hirup di alam dunya kersana nu maha kawasa, geus moal galider. Ucu moal. Moal sarakah ku soal dunya. Moal. Nya jalma. Kunaon ilang? Lah ngomong sekadar ngomong di Semar. Betos si Dawala. Hanya kunaon atuh ari maneh jika anu muruku sunu kitu. Alah ngas cepot si atuh ngomong. Kabagengan sekadar bisa nyarita. Ya budak arah subrata ya. Kan lain arah subaha jelema mah bukti bari jeung nyata bubuk roti kana mata. Cing pikir ari uing rek nanya ayeuna ka bapa jeung ka dulur ka sia cepot. Cing ari jagat Suralaya keur naon? Saha anu nyieun? Dah, Pak. Beurang. Godogan kawah candra di muka keur naon? Saha anu nyampurnakeun? Cing. Ari yang ngutipati jagatna teh pramesti jadi jaga jadi raja di jagat Suralaya teh. Naon tugasna? Keur naon deui?
bingung nge jawab lagi. Ah, mau ngerti, dah siapa mah goblok. Terus lain kalancuk, aduh, emang emoh. Siapa hirup di alam dunia ke emoh, nak? Cek orang di itu mah peling, siapa? Nah, biasanya dari peling masuk peleng. Pang goreng, nak? Bonteng, ya, hari tambah nama bakukul. Jelema ge ari emohna mah macam sia kebuguh potongan. Pikir ka bener. Terima kasih orang gila. Duh. Hina. Ah, lain-lain nah kenyataan. Cing hayang nyaho ka bapa weung tumanya. Lamunnya bapa teh kolot di alam dunia. Semar nyamarakeun dat ingkang maha suci. Semar pakuning alam, Semar teh Sang Hyang Munget putra Sang Hyang Betara tunggal injuna Sang Hyang Wenang menyiptakan sawarga di jonggring salaka jeung godogan kawah candra di muka bapa nyatan. Cing, nah apa tuh yang mutipati jagat nata jadi raja di jagat Suralaya kudu lampah gitu? Ayo. Hai Cing, nah payus tinakan yang utipati jagat nata kitu carana nepi ka nyiksa manusia dina golongan kawat candra di muka nepi ka ancur lebur papan ngan kari tulis diantara pandu dewa nata kusuma. Kau itu lah mikirkan lebih kelebadinya keadilan bataraku. Jadi lamun kitu mah batara guru nu ngalaksanakeun bapa nu nyadiakeun bapa kabawa dosa. Moal aya godogan kawah candra di muka lamun lain bapa nu jadi gara-gara nyieun. Cing. Ah lain kecrek lah. Pakai kecrek ya, Mak. Lah. Cing hayangnya. Pikirku bapak. Minta jawaban anu pasti, minta jawaban anu bener. Minta jawaban anu sasampurna, sasampurnana. Ai. Nah, dulu sia teh make nyarita nepi kelebah dinya. Ah, teu bisa. Wajib uing ngomong kitu. Cing, ayeuna lamun ku bapa dititenan juragan panu teh, moal aya jalma nu sabar-sabarna di alam dunya, moal aya jalma nu bisa ngelehkeun candra birawa, lamun lain juragan panu. Sebab sabarna lain ku dipaksa, memang ku perbawana. Tapi nah jalma sabar berijeng bener, juragan panu ku disiksa. Cing, dumasar kena juragan panu mangsa harita mentang hiji. Sato anu keur bobogohan paribasana. Cing. Kera pikir. Arek kumaha? Adil gitu? Ai. Oh, yang hampura bapa. Yang diemut-emut punya nek. Komo meren lamun jalma anu leuwih ti juragan panu sedengkeun enem manusia rata-rata. Kasup manusia percobaan. Itu caranya. Da meren bakal loba digodog dina kawah candra di muka. Jadi parab detiok kala candra di muka. Nu matak bapa daek teu daek ayeuna turutkeun parentah euy. Itu. Kotak-kotak itu. Kolot pribadi. Amuing dawala nasihat wawanianan dulu.
Moal nyaho, moal ngarti si cepot. Ya lu kawena. Akang mau pipiluan atuh dah. Tong pipiluan si anak entok ngegedog. Geuningnya. Aduh, bener napa tuh. Si mah hirup ge untung. Arek di mana dianggap jelema da teh mah ukuran. Ieu kunaon atuh? Heh. Jelema butut. Memang akan buatan saat ini kan? Eh, ngejelman nyana ker ngalamun. Gue tau awak, paham wakak iya. Hanya kumasih ya weh, dawala hitam. Gue bisa ngalaman kan ya, siap mana? Nyatu di jena jelman bari jeng susuganan, sugan jadi, sugan hente. Umatak pantas model gitu ke banget na. Nah jama malam muni jena ku susu kanan nyakitu tah mali nyawaan tadi nama meren arek digoler kene wungkul mali nyawaan kata si dawai duh ampun aing omain buat kakitu nyakot dan kelanjut ya arek itu dia mah ah lain sari Safi mikir gitu kudu mikir otak sia gunakan arek gablek mah otak. Kecuali ku aing lamun hayang disarwakeun jeung hurang. Nuh. Hurang cenah nuh. Nuh, dawala adulina hulu mah hurang lain otak burung. Nah, sia teh. Ampun. Udang mah jadi cenah mah kan. Heh. Otak udang mah jadi cenah mah. Ah, atuh da otak udang mah tuh lain otak teh anu dina hulu mah. Duh, si dawala. Yang kiri hati aing. Bedi tu nyeri sama. Hello. Tunggu cara ke bagian gelasnya gelas plastik. Menjadikan buatan Mang Ahim. Ah, buatan Mang Ahim mah halus. Ari iya. Bah Oking. Halus kene Bah Oking. Halus kene eta ge. Buatan si Rokanta. Ay, kehelanannya. Bapak teh jadi mikir setengah uleng mikiran ucap maneh. Oh, anak dipikir-pikir. Anu nyiptakeun jagat suralaya teh bapak. Cuk. Gunungan kawah candra di muka ke bapak. Nyiptakeun para juwata marasa ngajuwata maraulu manten bayaro-baya oge bapak. Coba nih. Kari-kari ayeuna bapak mercayakeun kanu jadi adi sang hiang manik maya Batara Guru. Ditanya kerawati bahudenda ari heuh. Dunungan urang digebruskeun kana godogan kawah candra di muka tuk dugi ka ayeuna. Cing mana tanggung jawab bapak? Ayo. Kau mau meren uing mah jelema nu geus loba dosa di alam dunya. Kau mah nya kan? Kau mah. Model ieu mah kau mah tah. Saha? Heh. Nu beungeut cenah geus. Duh sia dengan ka aing wae atuh. Akangna ngulur atuh. Ih nya aing hayang ngadengekeun di dieu. Dawalan dong aing wae. Ah, kumaha aing wae sia peuting ieu mah. Ah, satrak eta boga batu batik mun teh kitu teh. Nah. Oke, mundur. Eh, bae ah, kapalang apes aing. Heh. Ari mundur da aing teh kago. Itu. Heh, nya da lari kumaha itu meureun mana kitu ge nya kieu. Pokoknya mah kieu, Pak. Lamun bapaknya hayang diaku bapak jeung hayang dihargaan kuing jeung embung diunghang. Bapak kudu init ka jagat suralaya ayeuna. Lamun bapak nu teu init uing nu rek init. Dirorot kabeh uing. Pokoknya lamun teu dibikeun deui atau kalau menteri sampurna kendai Gusti Panu cing ayana cina Gusti Panu pangga digebruskan karena godokan kawah cendera di muka dumeh waktu harita
mana ker morok, mana dua kijang anu ker bobogohan barang dipanah belas tete dewa, nah dewa bobogohan kudu ngajadikeun sato. Cing saha nu salah, nah juragan Pandu nu salah, nah kijang atawa dewa nu salah. Timari jeung ngajadikeun sato. Tuh, lamun kita mah dewa kita balalenor wajib dihukuman kuing. Tapi kadinya itu kan. Cing. Itu si dawal otak nah, tetapi aing mulai tepi otak siapa lantaran cek aing otak siapa otak udang tetapi gak akan ngambil ngomong si dawal aing dia ampun salimen wai ini ada puas lainnya ini gimana si dari ngomong aduh nah, gigi mah masih halus kene bahan kejo hut badak sia. Jadi ngagungnya hut badak lumayan pakai mulut bata. Ya kene itu. Akhir mapan. Genjrek-genjrek kene lumayan kene. Timul pan. Ya lebadinya ku masih awe dawala. Ya cicing. Lamun cek aing sia di jeung golek ku aing guru dae. Pokoknya di jenaun weh, aing aku maneh mah. Hanya bahaya tuh datang awaroka aing mah bisa balangsak sia. Tuh. Lho, ding. Nya nampi weh. Emang lah kersana ilura semara badrana ya diceceleh diwawoleh gitu kuda wala anu terisangka terinyana. Emut tanana ka emut kulora semara patrana ya. Tungtung na semara ngahuleng ngara kemenang ajeng tu ngahulun palungu bingung teman itu. Mana susah, kaya susah. Mangga ieu kersana barang nuju raos nyarios sasrompingna. Nyatana sangwiku kang linuhung resik kang sugih ku pangarti pandita drone dateng harus. Pangakonan patranaya dan ya tumari mangaya kersanawi kotrona sampun lengah hingga pangkonan patranaya ngeran juragan abdin Suma Haji Sima Bilura Semara Patrana yang kesempurna Tilur sausa pramut yanap saifas nampal mungika apunten Dina samudai ningka lepat Tana Jisim Abdin Ditarima ku kaula semar Kalah bapak tong nyemah kawiku kitu Ay ulah kitu jang Ih ulah kitu naon bersihan keneh bapak batan maneh. Nah pikirna tegeunek meuleuk mek ayeuna tadarna. Cing. Daek digawe di astina kumaha di astina teu dumasar kana kaikhlasan hatena tapi hayang untung bari enteng anakna titah aya dina kamulyaan. Cing pikir.
Nepi ka aswata mah diusulkan supaya jadi pangagung di nagara asina, aya ngabogaan nagara bagian. Nah teu nya kula keur teg manah sampean. Tetangganya daun jagan nih. Kitu we kukuduna. Ari manusa ngaku iku lantaran geus cukup ku elmu. Ari elmu lain keur ngarianah ngahianat keur kapentingan diri pribadi. Setiap manusia boga elmu demi kapentingan umum keur ngaronyatkeun ajen bangsa, katut negara, bajuang tanpa pamrih keur dirina, tapi bajuang nu dipamrih keur balarea, ieu nu disebut wiku. Modal kita malain wiku, jalma teu sampurna teu angeus sarua jeung si cepot. Tuh kuning. Akang si lain mundur atuh. Wae aing bagai talenan geus aya ngadengekeun. Keukeuh wae nya ih. Aing bagja boga dulur bisa ngomong aya. Kagarak bisa ngomong jadi kos nu burung. Aing nu rek burung, sia nu rek burung. Iya ya. Panjang dewa ya. Lamun aing rek burung, sia leuwih burung tibatan aing ayeuna kene sia jadi burung. Ciparaga, ciparaga. Guna batu urangnya. Burung eta. Gimana? Yang menges disangka teuing maneh teh geuning udawala kawasa nepi kelebah di cageurkeun dulur maneh. Keun bae tuman. Ulah kitu jang. Cageur sia mangkluk hirup. Mangkluk sesa. Eh, aku mau trek nyeri atau ikut itu mah. Kuat perih panon. Eng, nuhun ah, dah wala boga dulur gitu. Mending we kurang manfaat jen ku aing. Ku aing di open bar ke nena kau ngaladesa. Itu buka modalnya kan? Gak modal, aing mah aing nu ngadaptar ke nena we. Aing lumayan nu ngaturna mah. Syahanu pang hayang panghulana diperiksa kupun udawala dukun anu lepus. Lamun sia ngabogaan tekad kitu modar ku aing ayeuna. Waduh bener kan? Aing teu boga ilmu. Aing teu boga kakawasaan. Angin pangeran munangtukeun ka aing ieu. Cing. Rekomaha dorna rekamana. Ayeuna dorna dititah ku Batara Guru. Lantaran dorna geus kalatangan ka Bayan Dewa titah mawa aing ka jagat Suralaya aing diasuhan kana barukan Kawas Candra di muka. Demi aing bakal ngabongkar rahasia manehna. Aku dorna sia tadi aku modar ku aing. Hayo asupkeun aing. Tah ku anak sia asuhan ka manu titah nangkep. Ambuing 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 yang ulah suasia teh. Calik Semar. Tenang tong sieun sieun. Ulah sieun jalma di dunya ari bener mah. Entong sieun. Jalma bener paehna moal ditinggalkeun ku batur jalma bener paehna bakal ninggalkeun ngaran anu seungit. Tuh bener nya. Sebab benerna manusia lain tumeh ku luhur pangkat loba dunya, tapi benerna manusia ku itikad anu timbul tina ati sanubarina jeung takwa kanu kawasa iman salawasna, ieu nu kaasup jalma bener. Teu jiga cara saha? Teu jiga cara si cepot. Kang, teu aing deui wae. Akan sih ya cang ngojo. Aduh. Dul ya. Yang bisa ditiba. Engge sana mah loba puntungnya resep. Tuh, kumaha hirupna ngarepi kelebah dinya. Jalma ngan ngarep-ngarep hirup puntung ti batu. Ngarepkeun lain ngarepkeun bener ka kanunutan. Susah lantaran turunan Eceng Gono. Mata ngalengut.
Jelma. Ih, jelma batuk mah halus. Halus mah segana. Bagi ngas. Sehat. Eta ngarana sehat. Menyandu batuk sehat. Kak itu kan memang sekali-kali ya nanti. Kemana-mana geno batuk mah penyakit. Wala. Namun teu bengek oge eta nu kitu bensin. Tuh. Kitu mah. Jadi cek mana anu kitu penyakit? Penyakit. Setiap jalma cagering bakal nyang hareupan cager nu matak alus. Sia cager ayana isukan gering sia batuk. Ya. Ih, aing mah sida waraman itu menang ampun geuning aing. Temuanangin kok ngomong teh. Ih, cicing mah pokona mah tempat luah mah. Buset. Lah teu tinggal pamiceunan. Suwe tempat luah. Tirta. Dan polong. Dan polong. Dan polong. Cing. Ayangnya. Nuatak lamun jelma mengaku bener di alam dunia. Nya gitu bener. Cing. Cangkeling. Manuk cingkleng cineten. Plos ka kolom. Bapak satar bules neng. Cing sing areling. Di dunia ulah ngajeten. Manusia lamun eling tengah jareten wae salawasna bakal ikhtiar jeung motekar. Ngaronyatkeun ajen bangsa, nagara jeung agama ngajauhkeun pacengkadan sasama. Tuh. Nu kitu bisa ngeusian jiwana nu sampurna. Lain ka hayang lahir, ari lahir masuk pacegorekan jeung manusia. Sabab lahir mah ka hayangna hayang loba harta, loba bana paduli meunang ngarina. Ayeuna saperti dorna kulantaran anakna hayang dijungjung lungguh, teu ditarima. Tadi caosan kahayang nak kudu riodana nepi ka jadi kagorengan tuh payus wiku kitu wajar panita nepi ka lebah dinya pan goreng pan pokona bapak entong kudu make bingung-bingung bapak entong make sieun-sieun entong pokona bapak lamun aya kitu rajeng kieu uing tanggung jawab lahir batin dunya jeung akhirat ngan lamun aya nu minta wadal bikeun si cepot da Allah kejo pa dipiara anak ge eta ka aing deui wae sida wae teu ka urang nuntut aduh ampun deui aing kagarek-garek ngalenyap dipalangkeun deui wae ampun deui. Nah, naon aduh deh, benang tuh, oi. Mun benang gerai nggak? Ya dong, deh. Ayah, baik kamu naik sananya. Naon, naon, naon. Itu nomor orang, naon, aduh. Ingat. Lain, aduh, ini kudu kumaha. Ah, entang kudu kumaha, gitu ya, cara napa. Atuh nyatana ieu we kudrona sanaos barina kitu amarah ka gila-gila. Bangsat siah ngomong teh. Nyarita teu diunggang-unggang. Kawas lain katua bangka, kawas lain kawiku. Tama? Tangkep ku sampean Mas Putra. Ngiringan pangeres nyengram. Ulah sametkeun niaya dawala di alam nyawa sampean ku kapala. Ma
kana atuh nyatana ieu udawala diseret ku Bang-Bang Aswatama. Dicana kaburuan ditumaritis maksadna bade dialan nyawa ditugel jangan. Danu dipamrihna oge taya sanes iwalti udawala kedah tiasa kacanak. Nyatana kapeun nyangut pati jagat nata yo pramesti guru di jagat Suralaya. Sejadi lebetkeun kana godokan kawah Candra di muka. Nanging danget ya hanteu tiasa laksana naon dipamrih kumantenna. Mangga kersa lo mampahna atuh ieu. Kersana nyatana ya Astra Jingga aningali udawala Gunayuda kalayan Bang-Bang Aswatama nyatana dipayunun padepokan kemarin. Bang-Bang Aswatama kena ku pangawasana anu dina dengat pia atu udawala teh jadi sakti mandraguna totosane pocana kuli dina dengat pia saciduh metu saucap nyata tina karan sapana jadalir malam tumeraping api saciptaning dumadi mangga sawatawa sawatawis lami nyatana atu iuh Bang-Bang Aswatama teh lumpuh di payuneunana udawala putra Bandaraya. Coba coba kula ampuna tobat leuleuh satulang asani kula sorangan toba. Toba ayo. Wani ka inyong. Saya daik nawe si dawala itu ngomong. Ngajedog rehak siya. Ngajedog eka yang aing mata menang tong kudu make milu nyarita. Si dawala itu kaipur yang kuat. Aing ngalawan aing sieun bahasa Aswatama. Merengke. Eta leungeun kos-kos leungeun si Suna. Hayu. Jaya. Yeuy. Narek kumaha atuh ari maneh Aswatama. Tobat tekula ampun Astra Jingga tekuat ieuh raga kula leuleus satulana sami. Ampun sarebu ampun kula mare kumaha wae tobat. Ah ulah maneh nu ampuna. Tapi kudu. Salesna. Laku anu saciduh metu salesma. Ah, dah jelemak burung. Nu tara gering mah pangeran, nu langgeng. Ih, komos ya mah kedeng dege bungkul. Akan lu abdu ngomong, jangan bebe. Susah cangkang suuk. Dasar sia si plok buah asem. Ih, lain kana kareta deui ku aing kege. Kana mesin giling. Cina gepeng. Nyata kituna ge da irungna mah geus eueuh atuh. Eta si dawala. Tong sasasisi kawalat sia sapi. Banyak kudu nyebut naon ka maneh atuh.
sarwa wajeng batur. Rek mau nyebut ngaran mangaran tong ditambahan kusi itu sopan sia. Ih. Koe misebakeun ka tukang gamang gering sia. Tukang gamang koe geus dibere karamat ayeuna. Karamat buah haseum. Jadi centeng. Nungse. Tobat ieu kulat teh geura cageurkeun. Bapa maneh nu kudu datang. Sebab maneh moal kitu aswata mah lamun teu dititah kudu jadi kolot. Sok bapa maneh gerontah ka dia teh minta ampun ka kami. Rama, ieu putra panjenengan tobat. Saha tobat? Alah, Den. Entong dibere kasempetan, tama. Tikem metikem. Tikem jeung geuningan. Ikem. Ampun, dengkek kadinya. Cekekatan, cekekatan. Sok terus perkosan. Perkosaan. Entong dibere kesempatan. Terus. Sama tobat. Nah geuning maneh nu tobatan kunaon hudang teu kia tie putra leuleus satulanga sandi teu tiasa walakaya Rama. Aduh dikumahakeun henteu dikukumahakeun mun geus sakadar disebatkeun titah leuleus ieu nyata kuda wala putra leuleus satulanga sandi. Saurna upami amat tanda ampun ka Udawala putra moal tiasa dicagerkeun deui. Ba ba ba. Minta ampun kumaha ama? Kedah tiasa ama sumujud deda ampun ka ngoputra kapun Udawala Rama. Aduh. Ulah wa kapercaya kitu ama ge sarua pandita rek dicagerkeun di jambe ku ama. Ijing. Fah. Nuku melip di jero cai, nuku menang di jero liang matra culek bulu dah hakom aja. Bacilakan, cilakan, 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 cilakan. Tak bisa, tak bisa, tak bisa. Kapak salam gitu ama sejang aduh sekapur udah wala. Dawala hampura kula aduh ampun ampun. Mangat nyata naya kersana weh kutrona saparantos nanda dihapun tengka Udawala jang ngelek bang-bang aswat ama waras sapertos biasa nanging saparantos na waras kebat lu mampah ngejati ngapang ngonan nir Bang Lus Lampanawi Kudrona mangga urang kocapkeun sadaya para pangagung nagara Amarta sami lumampah lenggah ing panggonane. Raka Betara Kang Dimas Adi Akang Arjuna Ling. Iya iya pun Kakang Sri Betara Kresna ye. Nothing else.
kuasan bantu dilampi seperti asa sabulan yang tosan panutan sumping antosan panutan sarwa maring ngamani nah
Kencana Sri Nalendra Praja Amarta Prabu Dharma Kesuma. Sinepa wonten ingkang Raka Praja Dwarawati. Pingkali ingkang Raya Arjuna Putra Panelaga. Mangga kersanangan nika Sri Nalendra. Opo mas? Saderek kula sadaya nu sami lenggah. Kula nuwun inggih Yayi Prabu ya pun Kakang Sri Betara Kresna Yayi. Atur nuhun Kang. Priyogi salira Kakang Uningan. Naon anu janten marga raing nangki? Saleresna Yayi teh ngimpen kaolan. Ari menganu kaimpenkeun kurai. Kayaan tumaritis kasorotku cahaya kan. Anu ye cahaya teh sumebiara di Amarata. Nanging diantawisna urang sadayana dina dangat eta sanaos kasorot. Tapi sawaktu-waktu sok poe katingalana mongkleng teterang di jalan sorangan kan. Da yeuna ngajadikeun pikiran mawi Kakang di haturanan naon anu janten marga kaulan. Kue ciara meneng lara kena teh bicara cuka ngawis mami lawana selengra salina pawarsa salin pawarsa wajar meneng-meneng hati ini mangga ieu kersana Sri Nalendra Praja Dwarawati ngahuleng ngaraga meneng nyatang emutkeun pisanggemna Sri Nata Praja Marta Prabu Dharma Kesuma kersangan dika Sri Nalendra babei ye upami leres impenan salira panjenengan kita mangka atos-atos ye pilih aya hal-hal nu terpikar anu ngabalukarkeun cilakana urang sararea dumasar kana lampah di antawisna sadari kurang sorangan mungkituna akan titip ka adi-adi akang sadayana ulah reka curung ku hawa nafsu anu ngingkarkeun rasa deudeuh ulas lan asih lir pendah barang nucuros ngandika sasumping na nyata nawi kudrona ing pertapan sokalima anu kantos kasor di medan dan alakan alika pada nangkap kuda mangga kersa lumampana dateng arsa inga pangakonan sadaya para pangagung nagar sampurasun Ramadhan. Aturan lu jangan sumping eyang. Oh, aturan lu ikut Drona. Aturan lu jangan sumping Ramaku. Ditampi urama dalem Asep sadaya pala putra. Puja stuti ti salira ku ama ditampilan tabingan ati. Mugi ngapunten wiraing amat dumos temasihani pertiangalna kasalira panjen. Aya pikir sanaon numawi eyang dumeus ka putra. Oh, aya pikir sanaon wiku. Aya pikir sanaon eyang. Kieu jalu. Mugi hidup kuning. Saleresna Ramadhan dalem teh kasumpingan ku kabayan dewa utusan Yamutipati Jagatnata.
Dupi anu dipimaksud ya sanes dipiwara ngadeuskeun pun udawala kajagan Suralaya. Nanging atu udawala teh bujeng-bujeng ku tiasa sacara harga diri dalam dalem dipayungan urang Semara Badranaya. Wiwirang nu kasorang urang mandal kabagjaan Kang Salira. Da munggu amamana teh memang tos daya pangabetah di astina. Ayeuna wayahna Salira anu kedah. Tiasa ngadeukeuskeun pun udawala kaya mutipati Jagatnata da kitu dawuhanana. Janten nyatana udawala teh istu teu kersaeun di canak ku Salira Ramawi ku dideuheuskeun ka Hyang Otipati Dawuh Timaran. Sawios atuh putra panjenengan. Yayi, kaulan kula. Mangka emut Jaya Arjuna. Rai emut Kang. Sing atos-atos Yayi, Dawuh Timaran. Ieu hiji panyakit tutupi bakal di Rai pribadi Agang Mihape. Ulah nepi ka kamawa Salira. Maut nyere kapuhuna mama wakapuh leungeun sipat kadulur kolot Akang pribadi. Rai moal mama wacilaka kanulian Arjuna tanggung jawab kana ieu masalah. Sae lingi-lingi bae Salira sadayana udawala teu sampean teh make pangamaru. Hayang hayang hayang. Ya kersana lura Semara Badranaya anu nuju ka sonong lengah di painan kepala putra sadaya sanaos palina kitu dawuh bingung temangi tungtung mana susah kaya sudana wirehing kaayaan udawala benten tisasari lir kawas lain kakolot upamana lumakuna nanging ari kulura Semara Badranaya mah parantos kamaklum kaayaan tur tekadna udawala. Mangga kersana lura Semara Badranaya. Ujangan anak bapak. Dadatai. Yang apa pate jadi bingung aja. Risi, kumisi rempana sok sieun kumaha. Bubuh sok ayam paribasa ujang anak carakan data sawala anak cilaka papan sok kama papan tubuh tering jimat bapak ayuna ujang ulah kadalam sok isi kena ngejeng nafsu ijeng ku inge bapak mentong kudur isi cici cicing cari-cari besok lamun teh hayang dipenta tanggung jawab kuing kuing terus terang moal ngawilah-wilah kuing bapak salahnya kajun bapak kuing ya perlu menang perhatian dan cinek nama ayana ge lamun teh aku bapak dipikirkeun sanyana anu nyian mimiti mah bapak wujud penyakit menya. Sabab bapak nu nyiptakeun kodogan kawah candra di muka. Bapak nu ditaha jaga ka Madayapati. Kadetio kala candra di muka. Nu ngajaga kala candra nu ngajaga candra di muka. Saha nu nyiptakeun pan bapak. Kari-karina ayeuna meunang nyieun bapak, meunang nyipta bapak, meunang ngamumule bapak, tungtungna malines. Kadiri bapak ngahakan asuhan bapak cing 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 nah ini ngasih bapak lainnya nah ayana bapak kudu tanggung jawab janab pak kedeng lagi ayat tamu kadia mangau
sadurung winarana atuh yeun nyatana Udawala. Sasumpingna Arjuna putra panengah Pandawa dateng arep. Hei! Aturan ngeran juragan abdi Kakang Semar abdi gambaran kamana si Udawala itu aya di lebet jang Udawala ka dieu juragan Arjuna sumping pak nya buru-buru ka dieu jang aturan agan diterima ku kaula sanyana kula datang sumuntos ngartos akan kasumpingan kudorna. Maksudna mah akan piara ngadeuskeun abdi ka Yang Utipati Jagatnata di Jagat Suralaya abdi bade dilebetkeun kana padokan Kawat Candra di muka mohon nya. Leng-leng resmi ya kana sapisan. Ya sapisan. Kang sapi sana warna meka putih. Arjuna barang ngadangu kitu telemek teu nyare istu ngahuleng ngaraka manengna cantul ngahurun. Moloh kembang kadung molotot mata si meuteu. Ku ngupingna kaningal lampahna Udawala anu benten ti sasari. Panona oge lira. Kaayaan anu teu waras. Mana sampean bet nyaho kana maksud kaula Udawala kicep akan wawartos ka abdi kicep kaula sumuhun tengarti keur diri kaula lamun sampean nepi kalbah dinya ih keur ukuran manusia mah moal ngarti. Tapi pangeran mah moal ewuheun hayang ngajadikeun naon ge di manusa, naon hayang ngajadikeun naon oge di dunya. Komo manusa mah dadamelanana. Anu tos disampurnakeun tinggal namahan sautak saeutik meureun. Hayang ditah gelo bisa jelema mah ditamahan edan. Bisa. Hayang ditah pinter bisa jelema mah teuweuh. Pangeran ayana lamun aya jalma huluna gepeng 100 kali dioperasi hari ku manusa mah moal bisa. Tapi pangeran mah teh weuheun sakedep netra bakal ngajadi lamun dipikar sapunu kawasa. Salah ngapi bisa jadi ngacai. Iya. Jadi dumasar kana hal eta jalma mah entong kuna make bingung-bingung kan. Entah we kedah abdi mah. Udawala. Abdi kula. Meungeus lamun kitu nyata-nyata kaula teh dina waktu ieu percaya yen sampean teh lain Udawala. Ijek saha? Ingo Udawala anak Semar. Tulen cap cabe. Moal salah wing lain ciptaan daek konor selumur tapi ku ucap sampe nu seciduh metu seucapnya tengah leleuwihi manusia nu di alam dunya nepi ka nyaho kana patekad dan diri kaula anu memang kaula teh canyari teh sugan sampean teh dina waktu ieu nyatana geus nyaho leuwih diheula. Lah ayeuna kan bade kumaha kulan?
kapalai. Nya kulantaran kawat teu menang panjen. Sakumanuk tapi atur kuwi kudrona, kaula teh dina waktu kudu bisa ngadeukeun sampean ka Yang Utipati Jagatnata. Tah ayeuna abdi bade tumaros. Dupi agan bade nyaah ka abdi. Anu mang abdi teu gaduh jasa ngan sakudur ngasuh ti lelembut. Atawa agan bade nyaah ka Dorna nu nyata mere elmu paberat-berat. We ieu mah. Itu, papageh muntang. Nah, agan badeng ngajucungkan kapalaina wiku. Anu memang perantos ngatik, kupangarti, mitanya ah kupangabisa. Nah, agan badeng ngajucungkan kapalai abdi. Anu ngasuh ti lelemut, mikanya ah ti bubudak. Teu ngati ku pangarti agan keur leutik, tapi itu di aais ku abdi di kekempit. Cing. Mana deui. Abdi lamun rek ngamasalahkeun pribadi abdi ngasuh agan. Lamun abdi usaha menta diburuhan kadunungan. Sapoe sabaraha, sabulan sabaraha, setahun sabaraha, sabaraha puluh tahun nugi kaya na. Digaji abdi ku agan hita. Kadorna ona aman, unggal bulan, unggal tahun. Hari hadiah lebaran, lebaran wae mah aya. Aya wae. Abdi sanes nyupa. Sanes. Ngan ieu mah wajar lamun abdi ngomong nepi ka leubeurina bisi agan teu eling. Sabab lamun abdi terang ka hiji jalmi teu eling teu digeuing dosa abdi. Hukumna. Tapi sabalikna kula rek tumanya nyaah teu ka kaula jeung aya naon atuh pangasampean diangkir. Ieu rek diasupkeun kana godogan kawas candra di muka. Lamun maneh ayeuna bener-bener henteu sieun ku diasupkeun kana godogan kawas candra di muka, nah bet kudu make nolak. Tapi sabalikna lamun sampean nolak, kaula nu bakal cilaka. Kaula nu bakal bahaya. Anu tangtu bakal disatru ku para juwata marasa ngajuwata maraul manten bae robaya. Ari ka sampean mah meureun sareng disatru ge moal teurak, tapi pan ari ka kaula mah anu pangarti kaula teh sabaraha, ieu nu ngajadikeun bingungna diri kaula. Tah ku kituna atuh sampean dina waktu sing aya dina kariduan we bisa nyaosan kana naon di pikahayang ku kaula. Bener ada di pikirku. Ah, lamun ayana kuing henteu diturutkeun ka palay juragan Arjuna. Kuing mana jadi supata, ku dewa moal teurak. Mun dewa di supata kuing ludes kabeh. Tapi lamun juragan Arjuna di supata ku dewa seumur-umur moal pidanyih mulia kerunya. Sok dan kajendeng pak si caricing bapak didianya. Lamun tebuka suluh taya tihul pak. Om saya tinggul? Eta duruk si cepot. Tukunin, ya. Tidak wajah. Aduh, ngajain, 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 gemblong, ya, gue. Tidak jemtuluk juga, sih. Ayo. Tetep gitu, nanti lu cucuk kangen, maneh nama. Oh, bebas. Aduh. Untung dibajar beas gendoing, aduh, tak wajah. Dibajarkan modalnya ceng, mah, tuh, aing balangsak, murid. Boleh nunggu cuma cek oman hati ayo. Aman. Ya. Kalau dikenalin itu ya tuh. Iya. Hmm. Ya ayo. Ya. Dari gitu dia mau. Doa we. Yang. Yang hati-hati. Yang serar banyak harapan. Yang lebih kamu lah. Bapaknya ho uing. Uingnya ho bapak. Dilepah dia mah gitu ya antara bapak jeung uing mah. Entong kudu silih pikasieun. Entah. Cicing bapak dia dia, cekuin lah mentah buka suluh, duruk tak budak eta. Pendewa ke lanjut mana?
Ah, lancar ke kacing celang gitu mah kehera-herang aku, burung. Nih, hari itu aing seera menyebut Aka di jalan. Si apan sok iya ya paribasa. Gegedan gitu, cikalna gitu, gegedohna komo. Apan cikalna rada burung. Komo meren kahanana beda sesa. Semata kaya lawan bebarengan di jalan, hari banget mah era meni berem rasa ambil. Kan kulantaran amanat ti bapak ulah ninggalkan manehanana karunya. Nyaka paksa lah aing kisah kujah gai kena ikut jalan mah. Akang tanah kunaan bebarengan jengu burung, kaya kapalang. Paduli ting di kanan si dawara sama. Dan mungkin ditunggu tanggal main aku aing. Jelma mual mulia salilana pancik boneh nage ma mas alah gitu ma mangga kulan entong ada ngekan edan nyarita itu mah dianggap gundam ya sama tidak wah aduh ampun yang dianggap gundam pisan ampun ampun ya yo oke. Ih, itu ngomong-ngomong gareng maneh teh. Oh, iya. Iya, maneh teh kadenge pisan. Unu aing. Apa meh teh heureuh? Lu mambah kadaya. Lampahe pun arsenalan utawal mangga urang kocap atunyatan yang ngocepat di Jakarta saya perame si kasonong lenggah lenggah ing sepinggil binaturata kakang kakang apani oh adalah adikku kumaha wartos naka eh parantos ari pancen madidugikeun ku akang. Atur nuhun kawulan. Thank you.
Kabayan Dewa Sampun dumugi dateng arsengah pangakonan sang Nalendra kersangan dika yang utipati jagat natayo pramesi bukuma kumaha wartos naka adi guru pantas ku akan didugi kena pantin salira paduka sadaya kamanusia maya jalan ukit kuna adik guru salira say antos bay anu tantos bakal ayo ngaduhusku asalira adik nanging kena hat bet salira tenunjuk kudawal tangtos kakang panji bakal uninya naon margina anu mawi kaula dina waktu ieu ngadeuhkeun udawala ari sabab tangtu kakang panji bakal ngamalum kajadian anu bakal tiba ae mangga atuh adik guru lamun kitu nya jalan pun kakang sejanya keni kaayana barang mucuraos nandi kakak surah kuat dia balan nyata nanti cakak surah layak para juata marasa ngajuata marau lo manten bayar-bayar samnya aningali lo mampah na udawal kairing nyata na atu Arjuna putra para panawan so
sampurasun Eya. Arjuna itu Eya. Eyang tenggis kacida pisan loba kautangan budiku sampean. Anu segala rupa masalah iwalti andika pribadi anu bisa nyalsekeun. Kukituna danget ima eyang teh angin ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Kuayana si Udawala geus dideuheuskeun ka eyang ayeuna. Udawala ulah ngerasa kaget naon sabab pangna sampean dina waktu ieu ngajak kukulat teh diangkir. Anu maksud kulat teh yang patepung lawang pamprok jongok. Alus. Kan tenang we, paena mah. Akan Arjuna ulah muli sakseni abdi. Rek ngomong. Di payungan yang kutipati Jagatnata, peremeh si Raja Jagatpuralaya jeung manusia nu di alam dunia di semah kumalarea. Sekalian nyarita hayang di deket godogan kawasan radi muka ayun, entong lingkeng kede. Sabab apan tujuanannya gitu. Hayang ngekebruskan udah wala kena godogan kawasan radi muka lain. Di guru bahaya lamun kemasarana geuning atos kauninga naon anu di kapal aya ku salira saha atur ngabejakeun geus sakalarupan akan mangandungan curiga sapi mahal. Bisa hari maneh nyaho. Memangnya buluk loken model didinya gitu. Nya jadi kabayan dewa Panji Narada, nage ada Panji Narada. Aduh. Karek itu. Uing lawihnya hoku tujuan bataraku. Majar nempo dina kaca Trenggana. Kudu uing kudu asukun kanu kudukan kawas cantra di muka. Naon sebabna. Dapat siana. Lamun uing mapak wayang-wayang salilana, bisa batara guru lungsur tina si tinggil binaturata. Udawala. Kaula. Cingguing reknanya. Ari Pandu Dewa Nata. Rama para putra Pandawa. Tuh. Nah, bet ayana aya dina godogan kawas candra di muka. Tuh. Apan walaya jalma nu pang adil-adilna di alam dunya iwal ti panu. Turun pan ka putrana Dharma Kesuma. Boro-boro ku daek pasea, pan eta mah jalma daek dulu cara batur. Ngomongkeun batur ge tara. Tara eta mah. Salawasnya ka batur hayang nuntun kana jalan anu bener. Salawasnya ka balarea hayang nuntun kana jalan anu sampurna. Nurutkeun ajaran agama anu aya. Cingaon lepasna panu. Lantaran panu teges maten nyatana dua sato anuker nemungkeun rasa geget jeung deudeuh panu lir ibarat jalma anu teu boga rasa. Terang Gusti Panu waktu harita aya nu ngagorobas teh. Eta teh nya hiji atawa duana. Kasipat dua nama. Apa nari jangelek jadi para dewa. Nah lamun kitu juragan panu nu lepat atawa saha nu salah. Woi matumanya nepi kelebah dinya teh. Demi keadilan. Hmm.
Ayeuna uing ngabalikeun ka didinya ka Batara Guru. Batara wong pinter guru nu nuduhkeun kana jalan kasampurnaan. Ari kitu, kitu carana. Salah atuh. Nah, ayeuna uing bisa nuntut. Tahu tuh kodokan kawasan merah di muka. Ayo. Hah? Ayo. Madepati nuki wari menta nyawa uing di pihalaan uing di podaran kabeh. Ya gampang. Nah gitu uing dianggap mau. Dianggap ayam litung. Semar anakan ya. Anak Semar. Batara Guru Sang Hyang, bapak butut-butut ge cicing ditumari ti Sang Hyang. Uing teh terusin ngeratur mesin kusuma teteh sing andana waris ganti sukma kananya dewa. Ngabukaan aku ing nyalikan si tinggi lebih naturata di Jagat Suralaya. Lantaran Jagat Suralaya menangian bapak. Wajau. Bukun izinnya. Ya kawan lagi juga namanya. Lamun itu carana para dewata ulah diantep. Ieu nyata udawala gerat tewak alungkeun kana berogan kawas cara di muka bikin kada tiok kala candra di muka ayeuna. Para juata mara sangat juata mara ulu manten bayro bayat jenu mangapulia. Pon kitu deh yang utipati jagat nata ya pramesti. Batara Guru nyata nata ya kadik jaya anana lengit tanpa lebilang tanpa karan. Ngalah demi pangawasa undawala. Murka mangat sehari kesel tuh dak uing disalah salah kemai tega mesti kata malah lekir sok dawa lomong terus saha ayangnya gak apa. Ayo uing keburuskan kana kodokan kawah cerna di muka. Dewa nuku uing keburuskan ayana kabeh kan. Kemana Batara Guru lompat kemana di podaran gue. Kasep aracuna kelanun eyang. Dasar tadi diapan gening ariku hidup mata lu. Mun matak naon pang nangkep kendiku sampean bahaya. Ia prajuat amara sangat tenu yang mengupilia. Sumanga kaulan cina waktu ia mau pada bahatara tini malan. Udah wala kehela anan sampean. Padenaan akan mekat hati. Wayah nak sampen dina waktu ieu ulah asor amuk di Jagat Suralaya. Agan ulah raos dijadikeun kuda umal sabab paosna. Agan ulah raos dijadikeun tadah parentah sabab paosna. Agan kudu diajar mikir nu bener. Agan kudu bisa misahkeun jeung parentah anu sakana matak nyinakakeun ka diri agan pribadi. Agan hoyong diadu sareng abdi tera. Tera onaman jadi nah sabut tak keris pancaroba. Loh, sok hayangnya. Tikemkeun ka uing. Kurang ngajar ngahina sampean kira ku teu ajal perlaya. Nyaha uing hartina pancaroba. Panca lima roba waktu.
lamun agan jadi manusia nu sampurna, sing ngarti kena panten pancaroba, laksanakeun lima waktu nu sampurna, jangan jadi manusia nu nyaho kena takuan ka pangeran. Sok, bawa kabeh keris agan, panah pasupati, panah roda dedali, panah-panah, tumak itu, tumak iya, sok. Lengan kurdi. Tangguh. Sok. Ayang ngaho. Kerek artim. Sok. Panakol peduk ncuk. Bawa kadir. Unuk nu menyelut. Song diantep. Ibasun. Lengan pitangkaren. Ke. Ada dia tahu tak? Apa? Sok. Arjuna itu Pak Arjuna. Anu akhirna Arjuna ngejat loncat yang bangunan itu. Ia kersana atuh sadaya para pangagung istu bingung temengih tungtu. Arjuna lompat kasih betara kersa prasat warawati. Di udang. Atunya tanah kuda wala. Sakan tenan muda gia ngutip pati jagat nata yo prames. Mangat tuna lampah na Arjuna. Anu nuju milari Sri Nalendra Prajadwarawati. Mangga kersana Prajadwarawati patepang patepung lawung pamprok jongkok. Sareng Arjuna putra penengah panawa lajeng nyuhunkeun pitulung kamantengan. Kakang, bahaya nu tumiba karai panjenengan. Marga nu jadi lantaran kening kuda wala teh itu sakti mandraguna totosane pocana kuli. Jek akang genaun. Kila-kila geus tumiba kadiri ayana ku impenan Jayi Dharma kesumah ayeuna. Cahaya sumolot itu maritis ngahibaran ka amarta ngan urang keuna ku poe. Na atuh arira. Lebih ka teh emut kalebah dinya si emut atuh. Ari kieu mah bakal nanggeup mawa eunyeun. Dambeureun sok santuna bakal aya hal-hal anu teu dipikarep, anu bakal cilaka ka diri deui akang teh mun rek ngantep. Sakana lah barina teh. Kehelaanan Udawala. Ampura diri kawula Sri Bentara Kresna Prajadwarawati. Wireh dina waktu ieu. Kawula kadatanganku sampean anu itu atur amuk kanu jadi dunungan. Iya, bener teu salah. Kukituna. Atuh kaula teh hampura. Lamun tia dina waktu ieu salah nak sadere kaula Arjuna ku sampean Udawala. Ih, ulah ka uing minta dihampura mah. Kudu ka diri pribadi tobat ka pangeran. Uing mah manusia biasa. Bari jeung teu nyieun dosa. Lamun kitu uing nu nyieun dosa, nah uing nu kudu ngahampurana nu nyieun dosa na manehna. Anjing pangeran anu kudu ngahampurana. Langsung kan nu kawasa. Nya ayi. Jadi ih dipikeun juragan Arjuna nuhun uing mah. Ah teh henteu kabeh ayeuna. Sabab geuning
bisa nggak bagi-bagi rasa dulu. Lamun gitu carana sampean teh belengong songong udah wala. Ah, sakirana dia ngebelengong moal kapalan kuing. Mangga ieu sadayana. Diudag-udag ku udawala para pangagung nagara. Sadayana sami lompat katumaritis didinya patepang-patepung lawung Batra Guru pon kitu lompat ka Sang Hyang Mungat Lurah Semar Badranaya mangga kersadana para pangagung sami kumpul di tumaritis. Ai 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 lalini sadayana adikku adiana. Thank you.
Semar Badranaya kasumpingan sadaya para pangagung ti jagat Suralaya. Yang utepati jagat natap rames ti pingkalih kabayan Dewa Panji Narada. Sarawuh para pangagung di negara Amarata Sadayana, Sri Betara Kresna Praja Dwarawati. Mangga kresenangan di Kalurah Semara Badranaya. Ngeran juragan atinu. Mugi agung cukup umur cemar hampura anu ditegak isim atiku sarira paduka sadayani. Salira paduka dinadang atiu rurumpahan kersa sumpinga sadayana. Oke, praja jagat Suralaya utepati jagat natap rames. Apunten anu kasuhun wirehing, kula teh teu tiasa nampi nu utami narima nu sampurna da puguh kaayaan. Kukituna taya sanesnya panuhun mugi ngahapunten nu Kakang Munga. Kaula Bataragu. Ngahaja kula datang lantaran ruksak jagat Suralaya. Para dewa pinangih lara ku astor amukna udawala, Kang. Nah, bet atuh. Dugi ka kitu pan salira langkung uning. Satadina mah kaula teh naon anu dipamrih teh pangna nepi kalebah dinya. Pan geuning ari geus kieu mah kajadianna urang-urang keneh nu ripuh. Kalayan ieu dunungan abdi sadayana ngeresekeun sumping kunaon ngaran juragan abdi nu. Kakang Semal, bahaya nu tumiba dina waktu ieu dumeh udawala teh nyata-nyata ngamuk anu teu bisa ditahan tur pangawasanna teh nu mapakan. Ih, hampura punan. Lir pendek. Barang nu juros nganikah sasumpingna udawala. Dateng harsa hingga pangkonan Lurah Semar Badranaya anu denget ieu nuju kata tamuanku sadaya para pangagung anu teu kinten ngaros kaget sadayana sumpingna udawala mangasa kasonong sadaya para pangagung nagara. Beneran ngariung kabeh. Tah ari kia mah uing teh sugema. Teu susah neanganana. Ieu mah gumantung kamaranehanana. Uing mah ah cenah rek ngaralaku kana kasalahanana. Meureun lebah dieu mah silih hampura bojong si Cusmin oge. Nya ayi. Oh, ari si Cepot kemana, Bapak? Aing si tanya kundoi. Sono, sekarang. Lain ari awal ting gawe nama tuh. Mantak naon dipake keur lebaran wengke. Ya naon tak kira-kira. Tadi panci teno gitu mah. Dadi jeun pamikul bengkung. Dijeun. Nandai. Cusmin. Anak. Pugu susah si Paul. Ngarana yang lain-lainnya. Duh, ada si Dawal ke dewek geuleuh cucu. Ah, ngajedog dolo si Luah.
Luas. Nah, anu panggorengna sok kadinya. Nu kira-kira matak geuleuh cucuk beh kitu we teh mah. Geus moal mung pisan aing mah ditarimakeun. Cing ya modal mukararia. Dararatang rek menta tulung meureun ka bapa sangkan uing ditewak ku bapa. Ari uing moal kagok acena bapa rek newak gelut jeung uing. Ulah kitu Kang. Nya, oh uing ge. Tapi pangresa uing teu salahan uing teh nanyakeun ka Batara Guru malah ka bapa ge nanya. Ku teu ngarti juragan Panudewa Nata ceuk bapa digebruskeun kana kodogan kawah candra di muka. Ceuk bapa. Uing teu oleh ngalamun ti barang mimiti meunang beja eta nepi ka ayeuna can meunang jawaban. Naon sababna pangna kitu? Cing. Kapan juragan Panu teh jelema sabar? Jalma tawakal. Boro-boro ku daek gelut jeung batur, daek nyarekan batur, ngomongkeun batur ge tara. Juragan Panu teh. Kari-kari ayeuna ku manehanana saha na Batara yang menjadi guru. Seri sia. Berbeda orang jadi acar kan? Ih, aing mah teu resep nempo asbak seri. Gusti eta si Dawala aing. Ampun, deui. Tah, aya urut nyatu. Anu nyaan kesak kana hate. Cing tah ayeuna bapa nu kudu tanggung jawab kekeuh uing maka bapa. Bapa ngadongeng ka uing dawala nu nyieun nunyun godogan kawah candra di muka jeung nyiptakeun jong jin salaka teh bapa. Kayaan jagat Suralaya teh cenah bapa nu nyiptakeunana dititah ku Eyang ku Aki Ongko. Kari-kari sanesna nyiptakeun nu diasuh ku bapa sorangan juragan Panu disiksa dikaya-kaya digebruskeun kana godogan kawah candra di muka. Tuh. Ayeuna uing teh duah tetuah teu dosa. Tibang nanyakeun kitu rek digebruskeun. Hayo gebruskeun. Hayo. Ditawuh teu ku uing godoganana. Tuh. Di ajinomotoan ku uing. Godoganana. So. Mending wae ari geus dibumbuan mah. Nempo cai di sawah bumbuan kuing mah. Ameh laukna jeung sangunangeuna. Nempo rebab dibumbuan. Kuing mah. Supaya ngalungutna ngeuna. Bumbu teh, bumbu. Sok, Pak. Amuing. Keheulaanan bapa terek badami jang. Badami jeung paman ilaing nu nyakrawati bahu denda di jagat Suralaya. Adia Kang Sang Hyang Manik Maya. Tah geuning kitu patarosanana Udawala. Atuh ayeuna menta jawaban nu sampurna ti salira. Naon pangna nepi kalebah dinya? Sanyatana Kakang Semar anu bakal tiasa masihan jawaban anu sampurna da munggu ari timulna ti kawula masuk sieun teu sapagodo sareng naon anu dipikae hayang ku kareteging hatena ka anu temana matak balai ka diri kula pribadi lamun kitu kaayaanana
Ia sababna kula tengah hajar datang ka Kakang Semar anu mentari pangjawabkeun ku Kakang Semar pribadi. Kumaha salajengna? Kieu we atuh adikku. Janjikeun ku salira yen panu dewa nata kusuma anu nyata geus digebruskeun kana godogan kawah candra di muka rek disampurnakeun. Nyata ya bayana da geus saimbang hukumanana jeung kasalahan mangasana hirup di alam dunya. Tah ku kituna dina waktu ieu kaula teh ngabogaan janji udawala tek diayakeun kasampurnaan hirupna ngan dina lebah dieu ampura kasalahan kula. Cepot, sanajan kula ge hampura kasalahan ku sampean ya. Ih, ayo uing mah teh jalan naon-naon. Teu teh miring. Uing mah teu miring. Uing anjeunna mah. Uing ngapogo ninggang keur di ruksak wae beuting ieu mah. Uing mah cara boga salah di bang maling mah deleng salah atuh. Maling mah bukan sudah kesalahan dang poho. Halo, ting. Ada kumaha aka? Cicing, parukuyan mah. Cemil, aing keur majana geuleuh cecep. Era ngajakan ngobrol naga. Tong, akang mah becang kaeye. Mangga ieu tersana atulura Semar Badranaya. Kalayan yang ngutip pati jagat na tayap rames tiba badan tenantur aning ngalik kana waruga na udawala. Pon kitu deui Sri Betara Kresna Akma Sadaya Pala Putra Panawa. Tiluanana sumujud tapak kedeku dipayuneun udawala. Nyatana barang sadayana sumembah ka udawala saha nu kaluar tina gua garba udawala kacabe nyatana sang hyang Betara Tunggal kalayan sang panu dewa nata kasuma anu sami mulang ka alang-alang. Atus saparantosna kitu mah Batara Gulung ngalayang deui ka awang-awang mulih deui ka jagat Suralaya kairing ingkang raka. Kakang mungal kaula hampura pamit konur dina waktu ieu kula mulang rumah sa kaula nutama. Dari kolot mata ewuhan bagus. Ngan gitu meren si udawala. Nah, wong sewing lelesa tulang sani. Anu lelesa tulang sani. Sani, sakit pinggang. Sian sani. Nah, ayo menang akan ngobrol. Gablok ge ku ai. Kakak. Ampura atuing. Aing moal ngahampura ka tunggul. Waduh, malas pus. Neng. Malas budi. Ngejedau ge sareuhak. Ini musyarakat kamu yang nabi nabi yang aduh dah kain jadi. Iya hari itu wing inget dah mentenya. Ngomong naon ke wing mah. Ngan kerasa calangat pe wungkul. Kawas nuguna tubuh nge. Doglah. Iya. Dompet butut. Malas ya. Ya. Naon siara heunan butut. Naon alusna sia dawala ditempo ti kajauhan jiga domba udud. Buset teh.
Biar-biar lah, malas tanya tuh. Nyan, mentak nyeri. Ampun, teing. Balas ya, tuh, balas. Ah, tetiasa. Daya waktos. Cepot, udah wala. Hampura kula kuarandika. Ih, sawang sulna abdi kulan. Astrajinga udawala oge kakak ngesemak. Ampura kulakan. Ih, sawang sulna jisim abdi. Kedadi hapunten ku sarira paduka dalem gambaran. Nyata kula trek mulang ayeuna ka nagara mangga nun mangga gambaran juga nabi. Lain anak king anak bapa nabet kumaha teh kajadian model kitu teh cu. Lain wing teh keur ngahuleng we awak teh rario cirah tadi nama barerat. Nari ngeskitu tira resan teh hampang teh kalayang-kalayang nenyo jelema teh letik dengan segede cingir. Datawi menih hayang ngahuap-huapkan komo nempos di akal mah menih kawas peletosan. Ya, ngece. Aduh, rasaan bubuk aing ini mah. Tadi aing sieun ka jalan tara aing cepet lumpuh aing kuat ngalepek. Ya yeun aing nyaho. Iya ari kitu aka iraha. Jeung iraha-iraha modar ku aing sieun mah lah. Bawa aing. Ya aing sieun mah kumaha da wala urang. Ih, uing keur ngarasakeun leuleup saya tangan pengawas. Ari mah ka mana? Ya keur ngejo mah. Kemari permenang hukut badak. Nyamaran kersia hukut badak mah. Kata sida wala geus kuna deui. Aduh ampun deui. Ayo. Atuh da sebel. Lain aya nayu urang ngala-ngala naon atuh. Mangges jang anak ing anak bapa ulah hareureuy teuing cuk. Heureuy teh kembang napasea, pasea kembang cilaka. Lamun jalma ngalobakeun heureuy leuwih timis ti matak nimulkeun hawa nafsu. Senengkeun keur manusa anu teu iman mah. Lamun geus timul hawa nafsu bakal timul amarah, amarah bakal ngalinglungkeun manusa anu matak nyilakakeun balarea. Senengan apa lamun diri geus kabawa ku amarah beuh ujang anak king anak bapa moal matak jadi hadena tah ku kituna hampura bapa kumararaneh sarajan bapa teh kolot atuh ayeuna mah da meureun geus cunuk kana waktu nitih kana wanci tumiba kana ugana meungeus bisi silaing rek istirahat mah istirahat bae da meureun cape karasana nya awak lolos ba geus teu tahan. Nges teu bisa mikir naon-naon uing teh. Oh, pek. Kembang pelitik sedang mekar sinebaran sarit. Tutup lawang sigotaga.